Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi faddala ba'da ibadihi bi'ulumil ilahiyah wa nahmaduhu hamdan bila goyah wa nashkuruhu syukran bila nihayah wa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Al-Ayah. Kaum ibu rahimakumullah. Hadani Allah wa yakum ajmain. Tipayun sabak dana pribados nyanggakeun tahiyatul islamiyah. Hayu urang sami-sami muji kadat Allah anu maha suci. Muja kadat Allah anu maha kawasa. Sareng urang sanggakeun syukur ka Allah anu maha gofur. Sabab dina saat ieu urang sadayana masih kene dipaperinan yuswa ku Allah. Masih kena dipaperinan sehat ku Allah, sehingga kan orang tiasa ngumpul ngariung, bongkok ngaronyok di iya haplah, anu sejaknya eta, nyuk curuk ilmu penemu, ngalapang ngabisa, supaya orang bisa ngaronjatkan iman jeng ketakwaan orang kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Mugia, dikawit aina orang niat, dina jero hate orang, kalayan niat anu ikhlas, ngalangkahkan dua dampal sampean orang di masing-masing bumi na, sejangupingkeun pangaosan tikawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang sadayana masing ditampi ku Allah janten amal ibadah anu soleh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Atuh salajengna rahmat miwah salam kawilujengan mugi-mugi tetep salalawasna ku Allah dilungsurkeun ka junjunan urang sadayana habibana wa nabiyana wa rasulana wa karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapara duriyah-duriyahna, kapara keluargana, kapara sahabatna, kapara tabi'in tabi'atna, kapara ulama-ulama solihin, katut kapara pengikutna, khususna urang anu hadir dina ieu tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kabulateran ku syafaat mantena, khususna syafaatul uzma jaga di yaumil akhir. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sarang mudah-mudahan ibu sadayana Allah ngagolongkeun urang sadayana nyaeta jalmi anu ikhlas dina enggoning midamel setiap parentahanana, dina enggoning midamel setiap langkah kahirupan urang, sejaga we ibadah karena Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sabab ibu teu aya deui kuncina upami amal ibadah urang sarang perilaku urang anu di setiap diperintahan ku Allah eta bakal ditampi ku Allah, bakal dugi ka Allah. Lamun urang ayeuna dina kaayaan midamelna aya dina gawe ikhlas karena Allah, moal samata-mata ayeuna ibadah urang ditampi ku Allah, lamun urang nah henteu ikhlas. Sehingga ke dina salat urang inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Saestuna salat abdi, ibadah abdi, hirup abdi, maot abdi eta sadayana ge ikhlas karena Allah pangeran sakabeh alam. Janten urang midamel setiap aktivitas kahirupan urang sari dinten urang sadayana ge eta dicurahkeun sejagawe ibadah karena Allah. Ta eta ikhlas teh bu, janten ikhlas teh nya eta putus harepan ti makhluk, mung ngaharep hungkul sagalana ti Allah. Teu aya ayeuna harepan urang pamuji jalmi, pulang tarima ti jalmi, hayang dipikanya ku jalmi, tapi urang bersih total sadaya ayeuna ibadah urang hoyong ditengali,
hoyong dipikanya ho, hoyong dipuji, hoyong dibales ganjaran anak ku Allah. Lamun orang masih kena ayah ngaharep karena pamulang tarima, ngaharep karena pamuji batur, ngaharep yang ditinggali ku batur, berarti eta teu acan ikhlas. Itu we ciri nabi. Sok sanaos ayeuna pada melan urang anu saalit tapi urang ikhlas midamelna, maka eta bakal dugi ka Allah Subhanahu wa taala. Sabalikna pada melan urang anu ageung tapi urang teu ikhlas, maka teu dugi ka Allah. Makana aya hiji riwayat di yaumil ba'as engkin aya anu dihisab ku Allah, nyata jelema anu tukang sedekah dipanggil ku Allah. Bener anjeun sok sedekah leres Gusti, abdi sok sedekah, abdi ngimpakeun harta, ngabangun masjid, ngabangun jalan jeung sajabana. Alhamdulillah Gusti, ieu teh berkat ayeuna sedekah abdi. Tuh, tiasa ngadeg masjid, jalan tiasa sae. Sur Allah kazzabta. Dusta anjeun. Sabab anjeun sedekah eta hayang dianggap hebat. Anjeun eta sedekah impak masjid, impak ayeuna jalan jeung sajabana hayang dianggap pahlawan, hayang dipuji ku jelema, maka harita keneh ku Allah disukurkeun kana neraka. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Sabalikna Kanjeng Rasul kantos ningali waktos mi'rajnya eta jalmi anu ayun-ayunan di surga. Sur Kanjeng Rasul Jibril, eta saha jelema anu nikmat katingalina ayun-ayunan di surga? Sur malaikat Jibril, eta teh Muhammad umat anjeun. Naon pada malanana? Pada malanana teh sok ngabuang rokrak di jalan, Bu. Saenggakeun anjeunna tiasa salamet di surga barengan nikmatan surga. Ngabuang rokrak, ngabuang sampah di jalan supaya eta rokrak teu ngabalaan jalan. Ku pada malan sakitu sabab dipidamelna ikhlas gawe karena Allah, henteu ngaharepkeun ayeuna ditinggali ku batur, henteu arepkeun pamulang tarima ti batur, henteu. Bersih murni hatena. Miharep we ka Allah, miharep kana karidoan Allah, maka ditampi eta amalna. Maot harita keneh lebet ka surga. Masya Allah. Janten urang ulah leutik ati, Bu, kana padamelan anu saalit. Ulah leutik ati kada kasayaan anu alit. Nya ada anjeun mah sagal aya bisa sedekah itu ieu. Aye kuring mangeun sakieu ayana. Keuntong leutik ati. Da sedekah kasayaan mah sanes ngaluarkeun materi hungkul. Sanes urang ngaluarkeun tuangan hungkul. Dalah ayeuna ku urang ngabungahkeun tatanga, ngabungahkeun babaturan. Ku ayeuna wajah urang supaya batur jadi bunga, eta sedekah Ibu sami. Urang ayeuna gumujeng di jalan, eta sedekah. Eta ge sami kasayaan. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sahade-hade jelema teh anu seueur mangfaatna kana sanes. Jadi sanes masihan teh ku materi wae. Tapi ku doa, ku pikiran, ku ide. Kitu lamun aya kabingung teh mah batur cling urang teh ide. Tah kieu ideuna ye, jalanna jigana kudu kieu. Tah eta ge sedekah Ibu kasayaan. Ngeun, dimanakeun eta kasayaan hayang ditampi ku Allah, syaratna kada ikhlas. Ikhlas full ikhlas teh lamun cek bahasa badak teh mah lakukan lupakan, lakukan lupakan, lakukeun pohokeun, lakukeun pohokeun, setiap kasayaan anu dilakukeun ku urang pohokeun. Para urang mah geetek ku eta nya hoyong aduh da lamun teu ku urang dikieu wah kitu nya kumaha eta balukarna. Tah eta teh ciri-ciri Ibu teu ieu tuh teu ngali itu. Lamun teu ka urang teu kitu mah tah eta ciri-ciri teu ikhlas. Urang hayang ngabeberkeun ka kasayaan teh kitu. Tos lakukeun, hilapkeun, lakukeun, hilapkeun. Jadi urang hayang ngarep-ngarep teh ngarep-ngarep ku Allah we kitu Bu kasayaan ti Allah. Urang ngurus murang kali. Apan eta teh diperintahkan ku Allah. Dimanakeun hayang dugi eta amal urang ngurus murang kali ka Allah, berarti kedai ikhlas. Mama teh ngurus maneh teh 8 bulan nganeg teh. Tika hese itu hese ieu geus lahir jeung nanggalkeun di babanting tulang ngabiayaan maneh teh. Ieu contoh bunya atuh da pantes dagang daging cenah ditu. Lamun ciri-ciri atas kitu teh aya kaikhlasan. Anguran mah usap murang kali teh.
Dedeh teuing hidat kaset gelis. Mak bapak terus anjen teh. Ngeun sakieu buktosna, ngeun sakieu ayana. Ampun Gusti. Dina sagala rupa kakuranganana dina ieu ngurus murang kali teh. Hampura emak ujang gelis. Lamun salama ieu emak bapak henteu bisa ngurus hidup, henteu bisa ngabimbing hidup, kurang dina didikanan, kurang dina elmuna. Upamitos kitu bae ciri-cirina ikhlas. Teu seueur nungtut balas budi ti murang kali. Nah, lamun seueur nungtut berarti orang teu ikhlas. Kitu oge kacara ge sami. Orang midamel kasayan kacara ge dak-dak duk-duk masak ti isuk misalkan. Pas datang caroge henteu ditayel salit-alit acan. Terus we urang teh ambek. Tah cirina teu ikhlas. Ari ikhlas mah bade di emam bade henteu ah. Da urang masak kangge caroge teh sabab diparentah ku Allah. Urang niat ngajikeun katuangan kangge caroge. Urang terus masak katuangan kangge caroge dicatet teu amalna ku Allah. Dicatet da kasaean. Henteu lamun ikhlas dugi ka Allah. Mudah-mudahan orang biasa ngalaksanakeunana. Beratnya eta teh. Berat. Da urang mah saulah saali teh. Lamun teh hayang kapuji hayang dipulang tarima gitu. Lamun teh mah urang nyeun kahadian ka jelema tapi kan teu nuhun ka urang. Aduh, pasok ambeknya. Berarti cirina teu ikhlas. Nya pribados kantos kapungkur nyanak jalmi dina motor ka mana bari ka belah ditu hayu naik sareng pribados. Jrut turun nya teh turun teh leos we. Teu nuhun teu naon nya. Eta rada dongkol da dina gegerong teh Gusti kunaon eta. Digemet-gemet ayeuna mah teu ikhlas eta pagawean teh. Keun ulah ngarep-ngarep panunuhun ti jami. Urang mah ngarep-ngarep ti Allah we, ka saya. Ku urang entos ayeuna nyanak jalmi ge dicatet ku Allah, Bu. Niatna urang ayeuna midamel ka saya ka jalmi dicatet ulah hariwang gitu. Tah eta ilmu ikhlas teh, Bu. Carana upami urang hoyong latihan kana ilmu ikhlas, hiji urang teh ulah sok hoyong dipikanya ho. Dina kasaean teh ku batur. Sakali-kali mah urang teh reteh we, Bu, tong sok hayang dipikanya ho wae. Kitu. Anu kaduana urang teh ulah sok hoyong ditingali wae ku batur. Beratnya eta. Kan urang mah hayangna teh gara retek ieu urang nyen kahadean salit oge deuh. Kumaha carana ieu batur can nyaur ieu teh. Getek. Nah, latihana supaya ulah kitu nya. Dina sodako urang cobaan ngesian koropak itu ieu ah. Pas aya batur sup, jalan mentos tiasa kitu berarti urang kataekan ilmu ikhlasna, Bu. Dimanakeun aya batur kumaha cen aya batur? Ah, keun. Dan tos biasa, yang penting niatna urang. Teu sawia sodako aya batur oge, yang penting hate urangna bersih gitu. Ulah ngarep-ngarep dipuji, ulah ngarep-ngarep pulang terima ti batur, ulah ngarep-ngarep ti batur, ulah ngarep-ngarep ti makhluk. Ngarep-ngarep mah pulwe ka Allah gitu. Ngarep-ngarep pahala ti Allah. Pahala ti Allah. Tah eta Bu latihanannya. Mudah-mudahan urang tiasa janten jalmi anu ikhlasnya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sabab eta teh kaitana aya sareng surat anu bade diaos ku urang. Surat Al-Maun nya, araital ladzi yukadzibu bizin fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Aya kaitana sareng surat eta anu dibahas ku 12 meh teh. Sumangga dibuka surat Al-Maun, araital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Sumangga urang awas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Fadzalika alladzi yad'u al-yatim. Fadzalika
wala yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin. Fawai, nah bu etetek madlin. Jantan tekeng fawai, tapi wai. Ya. Dimana ayah iya pae, sama mehna ayah patah, berarti etak madlin. Wailu, wailu. Fawai, jantan vokalna kana i, tekeng kana e, ya bunya. Bangga, wih handi. Fawailul lil musallin. Alladzina hum an salatihim sahun. Alladzina hum an salatihim sahun. Hum an tadi dinyata ayat ifa nun paeh mayunan sod. Di mana ke nun paeh mayunan huruf ifa berarti ngawasna kedangah hiang. Ang nah yang nara dalami teking sakedapnya teking ang sholat teking saliwat tapi di keum helalami ayo huruf ihpate ayat 15 tisu jadi dijasasi ditodong pahkoki pribadi sok ngapalkin teki sod ayat nameka sebatnya taetan dimana ket nun pae mayunan sod berarti ihpa ngahiyang tisu jadi dijasasi ditodong pakoki. Ayah priyata mah akal-akalan santri eka pungkur gitu bu ameh babari apal gitu. Eta mah tisu tasa jadi jim dal dija za za sin sasi set se so di dod to zo tozo ditodong fakoki fakop jengkap tungtung. Jadi 15 atas sadayana. Nyakeun salit-salit we, Bu. Ayeuna pokona mah di manakeun nun pae sareng tanwin mayunan huruf ifa berarti kedah ngahiang ngawasna nya al salatihin. Mangga urang uih handeui. Allazina hum an salatihim sahun. Alladzina hum yura'un. Alladzina hum yura'un. Yura'na eta janten mad wajib mutasil namina janten dimana kan ayah pengjabar anu ngelebet gitu jika benera eta kedah panjang saena genep harkat nya seueur salaresna mah ti timiti 2 4 genep ge tiasa salaresna mah ngeun saena genep harkat makana macana kedah panjang aya genep ketukan atawa 3 kalieun alif yuro sakali o 2 kali o deui 3 kali yuro ditandakeun teh ku lagam biasana aya pribada sebagitu kitu janten aya genep har genep harkat un wau pae saatosna aya nun dina tungtung kalimah disebabna mad ari dulis sukun teh tama aya 4 harkat we kitu ngaosna bu mangga uyan deui allazina hum yuraun. Wayamna'una al-ma'un. Wayamna'una al-ma'un. Tadina surat al-ma'un teh bu isi kandungana teh araital ladzi yukadzibu biddin. Naha manehnya ho jawab anu sok ngabohongkeun agama. Di dieu netelakeun nyaeta jalma anu sok ngabohongkeun kana agama. Naon cenah anu sok ngabohongkeun kana agama teh fazalikal ladzi yad'ul yatim
nyaeta jalma anu kitu teh sok nolak kana mere hakna ka budak yatim. Anu sok notolerkeun budak yatim, mapalerkeun budak yatim, teu merhatikeun ka budak yatim kana hak-hakna eta budak yatim. Diantep we, Bu. Tos nyawa budak yatim butuh. Misalnya palakesa ku kadaharan butuh ku pangabutuh, diantep we eta eta jalmi anu kitu nyaeta anu disebatna anu ngabohongkeun kana agama. Nya kan agama Islam teh rahmatan lil alamin. Nyaeta agama anu mikanya kasadaya alam, tong borok ka jelema ka hewan oge kedah mikanya nya. Komodei ka budak yatim ka jelema, berarti jelema anu teu mikanya ka budak yatim ngabohongkeun kana agama surah Allah. Wala yahudu ala tu'amil miskin, jeung tara daek nguar ngajak mere dahar kanu miskin. Ka eta jelema anu ngadustakeun ngabohongkeun agama teh, tara daek nguar ngajak tong boro ayeuna madana mere dalah ayeuna ngajak ka baturoge tara daek atuh ngajak-ngajak we cenah Bu. Eta mere kanu miskin teh, jadi intina nyukupan ka jalma miskin, ngabungahkeun ka jalma miskin ku kadaharanana, eta jelema nu kitu berarti sampurnana agamana. Lamun teu daek berarti ngabohongkeun kana agamana. Fawailu lil musallin, maka cilaka pikeun jalma-jalma anu keur salat cenah Bu. Anu sholat teh bakal cilaka sur Allah. Anu kumaha? Alladzina hum an sholatihim sahun. Nyaeta jalma-jalma anu mau pohokeun tur ngalalawarakeun kana sholat. Sholatna boh alawadekeun kana waktuna, boh kana gerakanana. Kesalipan urang sok nyupayakeun kana waktunya. Dur bedug lohor, kagok daya keneh jam hiji. Buru gerah lohor ayeuna jam hiji, tudah setengah dua ge kuat keneh. Geus setengah dua buru gerah lohor, tudah panjang keneh waktu teh atuh ke. Tapi ka seep waktu lohor nah kaduhung wae. Ente seep mah. Doraka sabab urang ayeuna tos ngalalawarakeun kana waktuna. Dalah ayeuna urang ngalaksanakeun lohor, tudah ngalalawarakeun kitu cilaka sur Allah. Pawailul aywail teh cilaka, naudzubillah. Petakna upami aya nafsu atau setan ngagoda pikeun ngalalawarakeun kana waktu teh Bu, urang lawan perangan kitunya. Da eta teh nafsu hungkul sama setan. Dasar area oge urang perang kana migawe salat mah nya Bu. Henteu ayeuna kiai, henteu ayeuna bangsat gede misalkeun anger we. Da kana kahadean mah perang kitu jeung nafsu jeung setan teh kitu. Aya wae. Dasar area ge wegah. Tayana wah da ieu mah kiai hebat teu bisa sami perang aya kawegahna. Eta dina waktu salat Allahu Akbarnya urang sok noler-nolerkeunana. Sehingga kan sur Allah cilaka cenah eta. Allazina hum yuraun. Terus deui jelema anu cilaka teh nya eta jelema anu sok ria, hayang kapuji. Lalawana ria teh nya eta ikhlas Bu, anu dibahas tadi teh ya. Dimanakeun amal ibadah urang, boh sholat urang, boh sedekah urang. Lamun teu hoyong ria, berarti eta moal ditampi ku Allah. Sabab urang ayeuna gawe kuduna ibadah ka Allah, ari ieu hayang dipuji ku jelema. Nya urang we, misalkan gaduh padamel, damelna ka urang, tapi fokusna teh ka batur we, kitu hayang ditilai ku batur, hayang imalan ti batur. Pan urang ge bendunya, Bu. Ka Allah ge kitu we, lamun urang midamel kasaean, tapi urang hayang ditilai, hayang meunang kahadeana ti jelema, ti makhluk, mah Allah pasti benu kitu. Dalah dina salat wae ge aya riana urang teh kitu. Nya cirina urang ria dina salat naon Bu? Di mana aya batur urang sae jiga sae kitu nya. Jiga anteng salat teh aya pas nyalira supaya ta eta ria dina salat teh, cirina kitu we. Kedahna pas aya batur sae, pas aya batur langkung sae. Eta mah berarti ikhlas midamel. Sedangkan sur Allah cilaka eta teh cenah kitu teh. Lamun urang ria dina salat jiga kitu teh. Allah Rabbul Karimnya. Hese berat Ibu, ayo urang ikhtiaran we ti ayeuna. Da ingantosan ayeuna urang bener jeung suci mah hese, urang ti ayeuna we ikhtiaran salit-salit. Dina masalah nyinglar ria, urang mulai ikhlas gawe karena Allah, urang salit-salit we ti ayeuna. Dina anu arali teh dina anu arali.
wayam naunal maun sarta taradaik tulung tinulung. Tah hubungana antara ayeuna urang ngadustakeun agama jeung salat teh Bu, lamun urang ayeuna salat tapi urang taradaik tulung tinulung, taradaik ayeuna ngaragap ka budak yatim atau kanu susah ka fakir jeung miskin, berarti teu acan sampurna urang dina agama jeung salatna cenah Bu kitu. Saur ahli tafsir nyarioskeun. Ieu dihubungkeun jeung salat jeung ngadustakeun agama teh eta. Lamun urang hayang disebut sampurna dina kaayaan Islam, sampurna urang ngalaksanakeun salat, berarti urang kudu daek tulung tinulung ka batur. Lamun urang taradaek tulung tinulung berarti can sampurna cenah eta salatna. Eta gambaran tina salat. Tah mudah-mudahan ibunya urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala misi digolongkeun jalmi anu marhatoskeun kana salat ya bunya. Amin. Sareng ikhlas urang teh ngidamalna nya. Amin. Sareng urang tiasa daek tulung tinulung kasasama urang anu ngabutuhkeun sarta ikhlas urang niatna dina hatena. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mung sakitu ibu anu tiasa kadugikeun, mudah-mudahan aya mangfaatna husna ka pribados umumna ka urang sadayana. Kalayan ditutup ku doa robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.